Sampurasun. Tepang deui di Kuramas kumpulan carita Pamas. Wow, alhamdulillah pisannya atau selami pisan teu aya Kuramas teras ayeuna alhamdulillah tiasa di aya syuting Kuramas. Tah janten Kuramas ieu teh di kabinet anu enggal alhamdulillahna tiasa aya di Kuramas teras deui naonnya wajah-wajah baru teras deui konsep-konsep baru anu mana ieu tiasa ngaronjatkeun deui kumpulan carita-carita Pamas anu menarik pisan. Tapi kelak ieu teh asa sarepi teuing nya ini. Duh, asa sarepi pisan euy. Kamarna nya? Iya. Aduh. Waalaikumsalam. Aya dulur. Tendang lighting. Aduh, lightingna ditendang. Aduh. Itu tenan naon? Kalau ayo tim itu tenan naon lightingna? aman Kang. Aduh. Kumaha ieu teh Akang Cece masyaallah. Tebih-tebih ti mana ti tadi? Ti anjing. Aduh, ayeuna alhamdulillah ya Kuramas kadongkapan bentang tamu. Tamu tapi bentang. Superstar gitu ya. Bentang baranang. Oke, satacana nya tadi cacan wanohan ieu teh. Sejenna pangkeun wastapun Muhammad Zainul Sidki nenehana Zain. Ayeuna ti Akang Cece mangga teh sawanan. Eta mikna dianggo geura. Tebih teuing mina. Ganti paling gitu. Sok. Siap. Ya, sejana pangkeun wastapun Handi Setiana. Lajeng sejana pangkeun wastapun Devi Entragan 22. Senjana pangkeun wastapun Lalan Abdullah nenehana Lalan atanapi Lanlan. Ai Lalan. Ti Entragan 2024. Mais. Panginten abi tacanya Entragana abi Entragan 2020 tilu. Wow. Jangan abi sepuh gitu maksudnya. Wah, sanes sepuh tapi senior. Legend. Warisan budaya. Wih. Kedah dilestarikeun atuh tah mah. Aduh. Janten ayeuna tos lengkap pisannya aya ti 24na, aya ti 23na, aya ti 22na. Tah, ieu teh bade ngobrolkeun naon sih? Nah, ayeuna teh urang bade ngobrolkeun naon anu dianggo ku Kang Hedi. Naon coba tuh? Tembongkeun. Naon coba? Ngangge baju KKL. ya daripada Aduh. Aduh. Terus pisan. Tah ayeuna teh bade ngabahas ngeunaan KKL, tapi satearan eta seueur oge ieu patarosan. Nah, KKL teh sami sareng KKN atanapi henteu kitu. Tah, naon janten berarti urang teh kenalan heula kana KKL ieu. Naon sih KKL teh? Kitu. Mangga sok tisa heula. Panginten ieu tos sepuhnya. Mangga. Di anomali marenya. Oke, ieu janten kan sok sareng patarosan oge nya bedana KKN sareng KKL. Tah abi oge alhamdulillah tos aya pengalaman KKL. Wow. Tos alhamdulillah KKL oge teh abi KKL anu pamungkasnya. Katilu pangintenya ceuk. Munggaran lagi Semi munggaran teh. Semi munggaran. Ya janten simpelna kitu nya KKN sareng KKL teh kan KKN mah berbulan-bulannya. Sasi, 2 sasi gitu. Tapi ayeuna mah mung sasasi. KKL mah nyaeta mung 3 dinten janten pra KKN lah kasar nama. Mohon janten KKL oge mata kuliahnya matkul anu aya ti prodi sastra Sunda khususna anu masihan pengalaman kangge mahasiswana langsung ti luar kampus gitu. Tah abi pribados mah Entragan abinya dua-dua. KKL anu munggaran ka Kampung Naga. Kampung Naga. Aya di Tasik. Kadua ka Baduy di Banten. Katiluna ka Banten deui. Ka mana? Ka Labuan Bajo. Sanes. Oh
Beta. Awis teh gimana? Tebih pisan. Lebih pisan gitu. Tah ayeuna kan sepuh atos ya. Semi sepuh tah sok geura. Nya panginten janten laras anu saur cedeti tadi omong Cudeti cenah. Cudeti. Aduh. Cedepi tadi Parah, ngobrolkeun nya. parah. Panginten KKL ieu teh laras pisan sebagai prana dina KKN janten di sastra Sunda mah kitu nya atos nyiapkeun saacan KKN teh atos di KKL heula kitu supados emang adaptasi oge sareng lingkungan di KKN sapertos kitu ce tambihan di abi mah ayeuna meureun ti Nu munggaran. Muhun panginten KKL nya ieu teh Kang. Muhun. Kalekesan abdi teh bungsu ieu teh Kang. Muhun bungsu abdi teh di dieu teh. Muhun KKL teh panginten upami saur abdi mah neme ieu oge nya Kang neme teu aneh nami KKL teh tapi pas mulai perkuliahan wah aya matkul KKL ye semester 2 muhun jantena rame kitu geuningan Kang KKL teh muhun jantena tos teu bikek deui KKL teh gitu. Tah, tapi kan ayeuna ngeunaan KKL ya kan munggaran Kang Lalan teh. Tah naon we sih nu kedah disiapkeun nalika KKL ieu gitu. Oh, kanggo persiapan KKL gitu Kang. Nuhun tah. Muhun janten intina nama persiapan sagala rupina kedah disiapkeun oge muhun Kang. Tangtosna tina segi pembekalan, tangtos kan abdi munggaran ye. Tina pembekalan, tina pematerian oge kedah disiapkeun oge muhun gitu Kang. Tah eta teh nu munggaran, geura anu semi. Anu semi munggaran. Semi munggaran. Muhun sami munggaran. Nya mohon panginten kangge anu persiapan ti abi nyalira nya di KKL ieu pastina sateu acana atos pembekalan gitu nya pembekalan materi ngeunaan anu bade di kana ditalungtik gitu dina KKL eta sapertos aya sastra sapertos linguistik nu kaditu nya sareng anu oge budayana di ditu teh sapertos kumaha eta ditalungtik heula terus dugi ka mundel gitu nya sateu acan arurang teh ka Labuana gitu ka KKL nah dinu persiapan ieu teh nya pastinya seueur pisan gitu nya komo deui gitu nya lamun pas Hamin hijina pasti eta kan nyiapkeun packing barang baju segala macam gitu nya disiapkeun dina packing eta saperti kitu pami di abi mah tah ayeuna di mangga Anu atas hatam tapi alhamdulillah walerana tos diwakilan ku semi sareng ku munggaran di abi mah simpel Zen kumaha tah sih walerana anu kedah disiapkeun nyata mental ais mental eta anu leres soalna upami mentalna naon ya tak acan siap gitu pasti kadituna oge langsung biarnya tapi satacana ieu teh Cece ti kelompok naon sarang di mana eta acan eta tadi teh aduh oke jantan sadayana abi ti kelompok 13 rancat tereup wais rancat DPL napa udah iya di mana ya munggaran ya abdi kalekesan ti kelompok genep di desa Labuan di ibu kota Kang di pusat kota mohon di pusat pusat di caket alun-alun waduh alun-alun tah mohon kalekesan teu aya neme aya Alfamart sareng Indomaret iya di mana ya Kang Koko ya teu acan oh iya tacan kalekesan mohon kalekesan abdi DPL-na ti alumni kusaha eta teh alumnina Kang Riki Nawawi Kang Riki Nawawi kaleresan ayeuna ti nu semi ye semi nya abi teh janten di KKL kelompok 13 Banyu Mekar Banyu akan abi 13 17 Oke gempar 17 Banyu Mekar ya. nah ada tuh kelompok anu Ya 17 Banyu Mekar anu di DPL-an ku
kemahasiswaan adurang Bu Aci. Waduh, oh my god, Bu Aci, waduh. Tah, aduh, ayeuna berarti itu di Banyu Mekar, di Rancaterep, sareng di Labuan. Soalnya kan kamari teh di Labuan Pandeglang, Banten. Tah, berarti ayeuna urang ngabahas lah Labuana. Sok. Mohon Kumaha? Labuan. Berarti Lalan dan buah. tapi mah berarti Banten ya, Labuan Banten sareng Labuan Bajo. Benten, tebih antara langit dan bumi. Cenah gente. Mohon lekas pisan. Tapi nu aslina di Banten sanes. Banten. Ya, sabab naon? Sabab aya badakna. Aya patung badakna. Mohon lekas pisan Aduh. Kang. Tahu Ujung Kulon. Mohon kalekesan abdi di tempat kena di Desa Labuan Kang, kelompok 6. Desa Labuan teh ditempati ku dua kelompok 5 saking kelompok genep. Mohon. Kelompok 5 teh nyaeta kelompok Kang Hafiz. Mohon. Mohon tah sakengsena urang ditampi ku pacamat di kantor kecamatan. Abdi mah teu langsung karena kendaraan deui kumaha giti pusti kantor kecamatan teh mung 5 menit ka titik. Mohon maaf. Mohon. Cuma 5 menit nyampe ka homestay. Homestay pangintenya. Homestay. Home sate eta Mohon mung 5 menit di kantor kecamatan dugi ka homestay. Abdi sareng kelompok 5 nyata kelompok Kang Hafiz teh sasarengan. Sareng di ditu teh tos disambut ku masyarakat. Alhamdulillah masyarakatna someah pisan masyaallah Kang. Mohon lokalna warlokna bagus pisan pokona someah sopan pisan ka pendatang. Mohon heueus pisan abdi oge. Rasa antosna eta tangtosna urang kudu calik makanya kudu istirahat makanya tos perjalanan jauh ti Jatinangor ke Banten teh tangtosna urang makiyogikeun tempat tinggal makanya Kang. Tah di dinya teh aya ieu heula Kang. Nah ieu aya bumi cenah aya bumi kosong saeuh warga teh. Saeuh ke kelompok 5 teh wah abdi di dieu kelompok 5 di dieu Aipek teh naon Kang bumina teh bumi kosong 10 tahun teu dieusian. Waduh. Wah, Gongna eta pisan Gongna. aya tos kosong teu aya nu ngeusian nya ruksak bumina teh pokona sieun. atuh eta kumaha eta? Waduh. Di dinya teh eta mah kan kanggo tos di aku ku kelompok 5. Nuhun. Ai kelompok genep teh wah ieu kumaha hayuan deui hayuan deui. Tah maju ka payun bagi didampingi tah kang kelompok genep mah di dieu alhamdulillah urang ngengingkeun bumi tapi sami kosong deui wae. Tapi ieu kosongna teu lami mung kosongan 2 tahun Kang. 2 tahun. Tangtosna 2 tahun. Mohon tangtosna kelompok urang mah mung tinggal bebersih deui. Mun bebersih deui kantun ngabereskeun Di ngajian. teu kedah eta mah. Di adanan heula. Teu kedah dibubur beureum bubur bodas teu kedah eta mah bumi eta mah. Mung kedah diberesan deui ditata deui di pirapih deui lah di titik muhun. Tapi anu kelompok 5 mah bumi na ku sabab kosongan 10 tahun eta mah kedahna mah kedah direnovasi deui saleresna mah di bedah rumah. Aduh. Muhun eta perjalanan awal urang dugi ka Labuan. Labuan mun sakitu panginten. Pusatna. Pusat kota. Jadi teu jauh ka mana-mana. Jadi ka pasar Caket, ka pusat perbelanjaan Caket, ka pokona Caket teu pati sesah teuing Kang. Gaduh alun-alun. Mohon enak pisan. Tah ayeuna cobi urang geser ti Labuan. Ka mana? Tah. Ka mana? Oh ka dieu lah. Sok atuh ka Banyu Mekar heula. Banyu Mekarnya, Banyu Mekar Nah, berarti Banyu Mekar. cai anu mekar saurna teh cenah nya. Nah, janten perjalanan awal gitunya abdi ka Banyu Mekar itu tebih pisan jaya. Pisan. Aya di Nangor ka Bandung. Wah. Henteu atuh piraku we. Piraku we ta manggos we kana mah. Karena nah, janten eta tebih pisannya bener sih Banyu Mekar ieu teh. Soalna kelompok lain teh atos ka
tempat masing-masingnya Nuhun. banyu mekar mah acan Kang eta cicing heula di kecamatan, Kecamatan, di Labuan nuhun. eta teh ngantosan kolbak Oh. kanu kolbak Aduh. arurang teh guys Atuh sami abi oge kan disuka maju karena kolbak. nya eta berarti maju teuing Maju teuing. matakan kanu kolbak gitu. Sukana suka maju Nya, jadi suka maju we. Nah, jantan emang si Banyu Mekar teh jauh pisan di basisir gitu nya. Nuhun. Dina tema KKL-nya kan ka basisir, ieu mah di Banyu Mekar teh jauh pisan. Waduh, kan. ujung Mohon, kulon, ujung kulon lah gitu. Nah, cuman di Banyu Mekar teh leres pisan saur lalancat tadinya si masyarakat teh bener-bener ramah gitu nya. Somea hade kasemah teh ya geuning gitu. Arurang teh bener-bener di ditu teh nya dinangna nengne lah istilah Oh. lambah Nangna gitu nya. nengne. Oh, nangna nengne. Nah, jantan kaditu teh emang arurang ka kepala desa heula nya. Soalnya memang teu acan fix si rumah teh. Nah, saatos di ditu arurang teh ngobrol meureun sareng kadesna sareng Bu Aci segala macem. Atos fix tah di tim KKL na teh aya rumah dan rumah na teh bagus lumayan ya cuman mungkin rada terawat gitu soalnya memang rada kosong si rumah teh nya saatos di rumah mah nya atos arurang nya beberes biasa bebenah gitunya dan si ibu di rumah teh bener-bener iya non nya ramah pisan gitu someah pisan sagala jiga kasur bantal nu kitu bener-bener disayogikeun ku si ibuna gitu termasuk oge gas kan aya kompor segala macam teh di si ibuna jantan kelompok abi mah teu nyandakan anu karitu teh gas karitu teu kedah gitu nya nyatos bae eta mah ku si ibuna gitu sarang di Banyu Mekar teh abi kan 17 sareng 18 nya nah di 18 teh aya dina pangker rumah abi pangker imah anu abi nah pangkerna teh aya nu 18 cuman rada tebih lah lumayan gitu jantan emang dina laporanna oge dibagi jadi dua aya nu ka sebelah ngan aya nu ka luhur gitu nya aya nu ka handap sapertos kitu pami di abi mah Banyu Mekar Banyu Mekar. Atos ye ti Labuan. Ka mana? Lajen nya Ka Banyu Mekar. Ayeuna ka mana di? Karancaterep. Iya, ada apa? Ada apa dengan Rancaterep? Oh. Sepil ce, Sepil. Sepil ce. Rancat. Rancat. Nya janten Rancaterep teh caket sareng Banyuwangi. Banyu Mekar, lain sanes Banyuwangi. Banyuwangi Banyu Mekar. Nya aduh rahmat Allah. Tapi banyu oge asalna bahasa banyu teh Jawa nya. Banyu, benyu, Sanes cai banyu. banyu mohon Banyu leres. dina bahasa Jawa cai hartosna teh. Hatur nuhun. Mohon. Hatur nuhun. Lajeng ce, lajeng. Rancaterep janten tempat tinggalna teh caket sareng Banyu Mekar nya. Janten Banyu Mekar sareng Rancaterep teh fun fact-na eta tempat anu pangtebihna nya. Pangtebihna gitu. Ayeuna mah kan pusatna. Ayeuna mah pelosokna nya gitu nya benten. Tah janten abi oge sebenarnya perjalanannya tidak terlalu jauh sareng Banyu Mekar ngangge kolbak oge sareng nyarengan sareng kelompok Zen oge nya kan ngangge kolbaknya. Ngangge kolbak. Tah teras anu naonnya karasa ku abi nu unik namanya eta kan kelompok sanes mah biasana misalkan atos naon sih tos eta geuning tos turun ya tos di kecamatan langsung milarian tempat homestay. Homestay. Oke. Homestay. Abi mah ka desa deui. Ka desa. Aya opening deui gitu, aya penyambutan segala rupi. Tipa kades mah. Tipa kades sareng jajaranna gitu. Ngobrol-ngobrol kan abi teh DPL-na sareng Pak Uday oge sabumi sareng kelompok 14 sareng Kang Indra Rukmini. Rukmana dong. Kang Indra. aduh kayak namanya jadi Rukmana ada Rukmin Ari alit kene mah Rukmini gitu. Oh nya mini ya. Aduh. Nya sareng Kang Indra Rukmana. Tak unikna tina tos nyampe ya ka desa disambut segala macem nya gitulah nya segala macam. Ngobrol-ngobrol sareng Pak Uday sareng nu sanesna teh. Teu langsung ka bumi, ka mana cik? Ka mana tah? Ka laut.
Salah. Oh, salah. Ka mana? Abi terang cek. Ka warteg. Salah. Lapar ya Ka teman. mana? Depan. Ka makam sanes. Aduh teu teuing eta Abdi aduh. cek langsung panalungtikan. Eta langsung panalungtikan. Ta acan mam, Muhun. ta acan Allah. Ta Allah. acan Mohon. sadayana. Oh, tetepan. Allahu akbar. Ta acan Allah, ta acan Tetepan. tetepan. Mun. Ta acan nya nanaon lah nya. Can bersihnya. Can eta langsung nyatet. Soknya mangga. Iya sabar lembar kieu Allahu akbar. Masya Allah. takbir. Langsung panalungtikan. Eta otak langsung ngebut. Beuh, langsung dijejelan mohon. Nah, eta mata kan mau Jauhnya, Cek. leres, mata kan mau ningali naon bukna Kang Indra sok. Ngacung gitu. Eta kulantaran langsung panalungtikan. Itu Kang eta mah. Bisa langsung rontok. Eta pisan gitu jantan dugi ka nyampe teh kan orang teh tabuh sabaraha? Ai koko tabuh sabaraha? Siang pokoknya namanya. Siang deh, tabuh Siang, hijian ya kan? beneran. Siang. Jam hijian lah aya meureun. Jam 2-an nah Wow. gitunya jam siang. Abi teh pokoknya kelompok Abi teh sareng kelompok Kang Indra nembe nyampe ka bumi teh tabuh opat sore. Opat sonten. Tah, tabuh opat sore teh langsung bebersih merenan. Bebersih, bonding. Muhun. Wengina bondingna kepo ah. Bondingna nya biasa ngobrol gitu nya. Tah nya abi mah sabumi ai tadi kangalna sabumi teu? Benten. Oh tapi benten, caket. Tatangi, mohon tatangi. Tapi sok ameng gitu misalnya nyamper upami bade panaluntikan, hayu wan sareng kelompok 5. Nyarengan Mohon berarti nya. nyarengan. Tapi caket mohon. Caket pisan. Kari tak bener. Mohon. Koko ge benten Ya, bumina. Benten tadi. Benten. Abi mah ngahiji. Bumina teh luas. Muhun. Anu gaduna oge ya Allah Masya Allah baik pisannya saya oge bumina jantan naon sih namina teh ih poho Naon semua. namina teh anu nya jantan bumina teh sapertos majlis Oh. anu jang salat Muhun. Sholat aja. Kobong gitu. Kobong. Terus kamu pengajian gitu. nya leres oge eta jantan emang bentuknya teh bentuk majlis jantan muat lah 2 kelompok Muhun. Misalkan kan atuh majlisan. Muhun. Sekataran yasinan. Eta ada di gitu Tapi kan tadi ieu teh di bumi nya. bumi leres Ari suka maju mah abi kalarusan kan suka maju kelompok 15. leres Di mana? Duaan ye 15 renggreplas. Dua kelompok sami. 2 kelompok sami. Di mana coba tebak? di pos ronda Sanes. Di aula desa Aula desa. Kabayang. Itu mah ngungsi tuh sih. Eta mah ngungsi. nya ari lega mah nya lega ngan bener-bener nya Ya toblang we. itu Satu ruangan gitu. satu ruangan aula we kumaha siga aula PSBJ gitu ngampar bre aduh rame. Nah tuh di bumi. Tah jadi pas dongkap ka desa teh disambut heula pananku Nya. kepala desa Yes, mohon. ngobrol-ngobrol segala macem. Nah ternyata bumi teh can fiksasi can bener-bener deal bumi teh. Nya. Terus bade disurvei deui cenah ge ayeuna teh pas harita teh. Ayeuna deui. Itu ayeuna montok satu meureun. Di remet atau eta elna utama Beres-beres. Di moal beres-beres satu. Tah kena cenah ge kedah disurvei heula gitu pas harita teh. Aduh alami deui gitu nya terus ningali dina foto mending kana di dieu we lah. Ngarah enakeun, ngarah aman, da lega oge terus aya jamban, aya dapur, Segala aya nya. teu oge sih. Terus segala lain. Teu oge Nya sih. betak lah nya. Iya, betak lah. Lumayan lah. Aya lah mah. Aya. Aya Susah gitu. teuing. Gitu gitu. Nah, jamban ge kan aya di gor. Di gorna gitu. Di tempat non badminton. Tah gitu jadi nya ngampar we di aula keur mah deui pami naon ngeunaan tadi mah kan emang naon namanya teh di bumi terus di kampung lah gitu nya. Nya. Ari abi mah di komplek. Ieu na teh. Lah menak oke. Emang maju ya. Eta mah aduh suka maju teh maju meureunannya. Aduh. Tapi ngomong ngobrolkeun ngeunaan Labuan, Ranca Terep sareng Banyu Mekar. Aya teh sih carita naon gitu, carita anu nah carita misteri atau horor atau naon di pikaseureun atau pikasediheun. Wah,
sabar tuh sama ieu mah. Pasti Raja, adanya. raja. Raja, oh. Iya, nu mana? Iya, sok. Iya, anu mana anu ieu? Nu mana? Oh iya. Sok coba. Tah ti Kang Lalan. Kang Lalan anu munggaran ieu teh. Nu munggaran Mangga ti heula bungsu tuh. wae ieu teh. Bungsu mangkin sok teh ahli. Mangga we. Entah tuh bungsu heula sok Mohon kumaha. bungsu heula. Mohon. Mohon. Panginten di Labuan mah, di desa Labuan mah sapertosna upami carita mistis pastina aya wae panginten Kang. Tapi teu seueur oge. Seueurna upami di desa Labuan mah perkawis sejarah panginten carita kapungkur terus teh asal usul terus teh pamali oge aya muhun panginten nu kitu di antawisna pas urang tos dugi teh tah pas muhun kieu Kang pas urang tos dugi teh kan urang tos beres-beres ye beres-beres rumah eta anu ku urang bade ditempati pas beres-beres lomari kaleresan upami telepat mah Cealta nya angkatan 22 ngengingkeun di lebet lomari eta teh ngengingkeun naskah. Muhun. Waduh, atuh eta mah. Jadi kaleresan oge kan KKL Antragan 22 mah kana naskah. Jadi kaleresan pisan we meureunnan asa ngengingkeun harta karun panginten. Tah leres pisan. Nya eta. asa diulang tahunkeun nepi dugi tos menakan harta karun nya eta naskah. Muhun eta seueur pisan naskahna aya kitab-kitab sareng seratan sepuh kapungkur anu gaduh bumi eta panginten buhunnya Kang. Anu tos ngantunkeun aya nama anu gaduh bumi eta teh. Muhun tadi saentos eta urang kasumpingan anu gaduh bumi eta Kang. Naminana teh upami telepat mah Kang Andi kitu nya. Abi atuh. Handi atau Iya mah Handi. Muhun anu gaduh bumi eta ternyata salah sawios tokoh di kampung eta. Muhun salah satu tokoh di kampung eta namina teh Kang Andi. Kang Andi tuh jadi we ti caletot. Kang Andi muhun Kang Andi. Muhun Kang Andi anjeunna salah sawios tokoh di kampung eta seueur nyarioskeun tentang asal usul tentang kapamalian di kampung eta sareng seueur deui carita di antawisna salah sawios caritana nyaeta anjeunna nyarioskeun boh di kampung ieu mah ti baheula oge osok guyub gitu Kang. Muhun osok guyub di antawisna guyub dina perkawis keagamaan contona salat berjamaah pangaosan muhun eta Masya Allah guyub pisan kana mah. Mohon jadi ka urangna nage Ka Islamkeun pisan. Mohon jadi ka Islamkeun pisan. Mohon Jenina guyub tiljana. tiljana. Mohon bahkan anjeunna nyarios awalna pepeujeuh ka urang sadayana ka kelompok 6 khususna pepeujeuh kade salat ulah tinggalkeun khususna pameget mah omat kedah berjamaah ka masjid nya tangtosna eta janten pangrojong deui kang urang sumanget deui kana ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah gitu nih. Alhamdulillah. Masyaallah. Masyaallah. Mun teras cerita sejarah ieu kan. Wis, kumaha Sejarah. ieu? Kepo teu ceuk. Kepo atuh cenah. Mun atuh teu dilanjutkeun atuh pamilu. Kepo. Mohon di antawisna abdi teh kan di Labuan ye, desa Labuan tapi kampung nama sanes Kampung Labuan abdi teh. Naon tah kampungna? Kampungna teh Kampung Karabohong. Karabohong mah bener we atuh. Karabohong. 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 Eta teh namina teh Kampung Karabohong. Mohon. Kunaon Tah gitu? eta teh asal usul nami Karabohong teh sepuh kapungkur teh cenah Tipo upami ayeuna. Tipo, aduh. Tipo Meureun. tapi dilajengkeun dugi ka ayeuna meureunnan warisannya upami budaya. mohon warisan budaya leres saur Pa Mamat aya namina Kampung Cibaok. Aduh. Cibaok. Aya. Nya. Aya. Aya eta teh kantos di Gentos. Kampung eta teh saur Pa Mamat teh tapi masyarakatna kalaka sarakit kitu garing kitu. Jadi entos we saur sepuh nu di kampung eta teh entos we nami kampung eta mah Cibaok cenah kitu. Jika nanamaan ka nama bayi maksudnya
Mohon tak oge di kampung Karabohong oge datos terlanjur namina Karabohong jadi Karabohong. entos we dugi ka ayeuna namina Karabohong Soalnya tos kedahna nama emang Tara. Karabohong jadi ulah ngabohong lah intina nama Tadi ke keagamana bener-bener saya mohon masya Allah pisan khususnya di kampung eta kan, sesa di oge kampung da Karabohong. pami digentos merentos nonnya Mohon dina paten dina akte misalnya merentos dina paten dina kakak tos paten mohon, meureun. nya gitu leres. Gitu leres. menarik oge nya Kang. Iya. Mohon. Tai sungut bisa. Tai bos, tai bos sungut. Aduh. Aduh. Mohon. Tapi kan ari biasana kan lamun cadel mah L sarang R. Ari ieu mah K sarang T. Henteu maksudnya. Ka abdi oge Parah. sami cuy. Mohon eta mah Parah, ulah di parah. konteks eta emang ieu mah Jauh, Karabohong jauh. Tarabohong. Mun tara bohong. Hei ngalonyeng. Benten mungkin di belakang Di cuy. belakang. Mohon jadi nami kampung nate Karabohong. Karabohong. Mohon tah di kampung Karabohong eta teh aya salah sawieu tokoh anu besar pisan, anu kamasyhur pisan. Saageng kumaha? Ageng Gunung Manglayang, Kang. Henteu atuh. Jantenna namina ageng pisan bahkan dugi ka ayeuna sering dijarahi eta tokoh teh. Hoyong terang saha? Hayang terang teh nya. Mohon anjeunna teh salah sawios oge pahlawan nasional anu ngarojong kana kemerdekaan Republik Indonesia MK heula kamot tokoh salah sawios. Mohon tah eta teh namina teh Abuya Mukri. Muhun Abuya Mukri. Anjeunna teh salah sawios tokoh pahlawan oge, terus anu ngakembangkeun eta kampung, terus tokoh agama oge, muhun. Muhun bahkan anjeunna upami nabi mah kan mukjizat. Mohon. Mungkin Karomah. karomah makanya namina teh anjeunna gaduheun karomah. Masya Allah. Saurna ti bahkan katurunanana cicitna pan masih aya keneh. Saurna anjeunna upami ditembak teu tiasa katembak. Jadi mental kitu. Waduh. Mental. Debus Mohon kebal. Masya Allah katanya. makanya Ilmu ka kebal. mohon anti Waduh. peluru Masya Allah pisan Masya pangintanya Allah. pahlawan kapungkur mah dina mohon ya bener pisan gitunya mohon anjeunna teu tiasa ditembak upami katinggal musuh anjeunna jadi teu katinggal gitu Kang mohon jadi Masya Allah pisan Masya Allah. anjeunna di makam keunana masih di Desa Labuan kalesan kelompok abdi alhamdulillah tiasa jaroh ka anjeunna ka Masya makam Allah. Abuya Mukri Karomah. mohon Berkah. Abalan sih coba enak bisa teh. nya abdi mah atuh langsung maot pamerna ada sanes wali Karomah sejarah. Ansan teu beda jauh mohon jadi mohon Tah. mugi-mugi atuh Mohon kacipratan kacipratan kaberkahanna gitu nya. amin Tos ayeuna tos ti Labuan ieu. Urang ka mana ieu tos ti Labuan? Sayeuna. Ka Banyu Mekar. mangga ini Labuan mas gongna deui Gongna aya di gitu. Oke, panginten ka Banyu Mekar heula nya. Oh, Soalna gongna meureun aya di Ranca Teureub. Ieu teh nya. Ranca Teureub. Nya kumargi lalan teh atos tadi caritanya panjang lebar gitu nya. Ayeuna mah urang ka pamali heula we Wah. panginten nya. Kumaha ieu teh ya, Kang? Nah, janten di Banyu Mekar teh seueur pisan pamalina. Anu kahijinya, pami misalna aya anu meninggal ya anu maotnya, anu ngantunkeun eta teh arurang kedah ngaieu batok kalapa. Jadi kumanya? Dibuka Gitu muka batok kalapa. dibelah. Belahnya meulah batok kalapa nah terus si kalapana teh dileueut gitu ku orang-orang Banyu Mekar eta teh sadayana. kalapana tapi China kan China. upami batok mah kan aya dina kalapa kolot panginten teu enak Nya ente maksudnya kalapa beleger kalapa biasa. Dawegan gitu. Dawegan lah, Oh, dawegan dawegan. nya mohon. Nya nah janten si maknana teh cenah saurna supaya arwah anu mayitna teh cenanya eta teh jadi manfaat sapertos kalapa. Kan kalapa kan pohon seribuan paatnya. Nah janten kadinya maksudna teh sareng lamun misalna aya anu ngantunkeun teh nya eta teh entong sasapu
Sahana keluarga sadaya sabanyu mekar teh tong nyapu kunaon margi eta teh saurna bisina mayitna ngarasa kausir Kasinggung merenya kasihku eta teh salami 7 dinten atau napi kumaha nya panginten salami nama mau panginten pas bade ngureb keuna hungkul oh sadinten sehari tahun oh mun nah mohon jantan sebenarnya maksud namanya eta teh supaya anu di rumah-rumah teh fokus ka mayitna gitu. Teu aya anu ngaya ka pekerjaan rumah gitu mohon. Nah, salajengna aya deui tapi kan kumaha? Di abdi ge aya ieu carita anu berhubungan jeung maot. Upami di kampung abdi mah upami aya nu maot teh sateu acarana teh sok aya manuk anu hibah. Oh, Manuk uncuing nya. Urang masih icuing upami di Labuan mah naon kitu naminana teh. Oh, hilap deui. Tapi selalu pananyaan disebatkan tadi Mohon. ketua RT anjeunna upami sateu acana aya nu maot teh sok aya manuk anu kukulilingan di salah sawios bumi warga di dinya tah upami aya manuk kukulilingan di salah sawios bumi warga di dinya pasti enjing tau pageto teh bakal aya nu maot Alah. Nya eta mah berarti kampung banyu makan Labuan, Karabohong eta mah gitu upami di Karabohong makan upami di Banyu makan mah gitu mohon nah sasapu tekenging sasapu nya panginten anu manuk eta mah memang atos aya mitos-mitosnya oge kitu nya meureunnan di arurang oge mun aya uncuing tos sak aya nu maot kitu nya nu karetu emang mun eta salah sahiji pamali nu aya di Banyu Mekar eta nya nah di Banyu Mekar oge aya ieu carita tokoh oge sami sejarah sapertos lalan kitu nya namina teh mung abdi hilap namina saha kitu nya pokona mah Ki saha kitu nya pokona namina teh nya pokona mah oi sanes nama pahlawan nah oh henteu atuh sieun eta tos eta tos ngintonkeun nah janten si tokohnya teh kumanya bisa ubah anu asalna jelema kitu nya jadi harimau siluman maung meureunan eta mah Persib keur juara kan ayeuna berarti ayeuna keur bayana ayeuna teh keur jadi mauna gitu. Nah, jantan anu unik na ieu nya si maungna teh make sorban warna hejo. nah bet hejo. Soalna tapi maungna eta teh maungna oren hideung atau bodas oren sih sama muhun. Oren. Muhun. Ieu masih gaya cerita horor euy. Oren. Nah, eta cerita. Nah, jantan si pokona mah si maung eta teh nya emang sok aya nembongan oge ayeuna teh. Cuman eta teh sebagai pertanda gitu nya bahwa memang aya nu nyimpang gitu di Banyu Mekar teh. Nah, di samping si harimau si maung eta teh nya aya oge ieu ge biasana teh aya oge orai badag ngalewat eta sesa Honda sanes kan dukanya eta mah jeung Titanoboa ada eta mah jeung duka aya anaconda anu sanes namanya tapi eta teh warna naon oraina teh nah eta teh duka pokona mah orai badag pisan eta teh anu nyarengan si maungna nya CS lah CS cuy aduh klop pokona mah klop pisan pokona mah antara maung sareng orai gitu cuman memang Orai sareng koko. sorban hejo sanes koko nah jantan emang si maung eta teh teu kumanya henteu eta teu berbahaya lah itu teu berbahaya cuman emang ngingetan ka baru naon ka warga Banyu Mekar teh boh nya henteu sih cuma ngingetan doang gitu mun misalna aya anu nyimpang di Banyu Mekar teh pertanda gitu pangen nya terus ieu fun fact nanya di Banyu Mekar teh kan naon tah sim kuring teh sareng kelompok teh atos naon nyari takut nalung teh kitu nya naon asal usul di Banyu Mekar teh nah di ditu teh fun fact-na teh aya nu terang Banyu Mekar teh di mana nah sahiji jalma pun anu terangna teh panginten kieu Banyu Mekar teh naon nya pemekaran kitu nya ti banyu biru matakan disebut Banyu Mekar saurna kitu cuman
ku arurang teh ditanyanya kan banyu teh leres anu saurelan teh ya di bahasa Jawa. Tah eta teh kumaha asalna bet jadi dina bahasa Jawa. Nahan terjadi Cimekar, nahan terjadi Cibiru. Abi. Oh, Yo sama nyati tuh. Cibiru di dia. Cibirunya. Oh, berarti lamun Cibiru mah seueur teuing gitu nya, seueur teuing tos aya di Bandung. Mata kan jadi Banyu Biru. Nah, gitu anu Baju nyak tadi kan baju biru tadi biru baju biru ngomong anu Cibiru mah. Sampai. Nah, jantan panginten jadina ku baju Banyu gitu nya. Baju Banyu, sedangkan si Banyu ieu teh kan di Jawa nya anu arurang tarang oge. Nah, panginten eta anu unikna di Banyu Mekar teh. Nah, ayeuna atos Banyu Mekar. Ayeuna kanu gong teh sih. Gongna ya. Gongna nyaeta ranca teureup. Di nu namina ge naon? Ranca. Yes. Ranca teh rawa. Ih, leres. Koko. Tah, kumaha coba? Lanjut sok kumaha tah ce. Nah, bisa Tah, jadi jantan. ranca tereup Tah, gitu. ranca terep kumaha tah? Kumaha? Nya. Kumalan. Atos. Aduh sih nujuna aja ieu mah. Astagfirullahaladzim moal nya. Aduh tadi tos iya nya janten sumanget abi mah ngadangu ti carita lalan sareng Koko Crunch. Koko Crunch. Sareng Tizen oge kitunya nambihan. Nambihan ti carita kelompokna sewang-sewangan ada pasti aya carita mah nya. Pasti eta mah. miboga gitu carita tina kelompok sewang-sewangan entah eta sajarana pamali jika tadi gitunya pamali nya oge carita saputos nu lainna gitu. Mung saking lobana jika nanya saking seueurna abi Nyingkat. nyingkat mung bade nyaritakeun hiji anu memang membekas pisan Wah. gitu nya. Wis naon ya? Wah, Membekas ieu mah. pisan hiji we hungkul Ieu mah ieu mah. jeung Hiji hatena, we. ieu mah jeung hatena pokona. Hijeun 2 3 atuh. Soalna Gong. nya hiji oge tos gong ya. Hiji oge tos mencakup sadayana. Sadayana leres upami bilihna bade leuwih ti hiji calling we. Ais. Ngopi Ngopi. Ngopi. Tilu SKS mah aya lah. Aya. Tah janten abi oge sebenarnya mah mau ngebahas perkawis pamali atau napi anu sanesna gitu nya. Mung ieu memang carita pribados anu memang alir di kelompok abi nya, di kelompok 13 sareng 14 sareng Kang Indra. Tah abi teh sata acan prepare karena KKL ieu teh tos bade tos bade tos ngalis anggota kelompok abi saha wae anu tiasa gitu tiasa. Oh tiasa biasa ada sensi lah nya Nya. gitu anu hal nu kitu-kitu nya soalna Anu boga panca 10. Bonca 10 bayangkeun. anu gak Indra Rukmin Indra maksudnya. Indra Ini. nah nya leres kunaon abi inisiatif gitunya bade ngalis di sisi lain memang abi oge kan ieu salah sahiji bentuk care-nya caring. Terus oge banten ge emang kental kanu hal-hal anu kitu. Soalna sebenarnya ieu teu nyambung ya kada teu nyambung tapi kumargi abi terang ieu teh ti pun bapa abi ti Banten. Kental anu kitu-kituan lah pokona mah kitu. Jantennya di PPJ lah kudu kieu kudu A nepi ka Z gitu. Lajeng tanepi atos dugi ka tempat biasa panalungtikan beres-beres bonding emam Allah jeung sajabina tepan ya. Eta teh rencana nama bade langsung start panalungtikan full teh ti dewan kan dugi nembe iya nya nembe dugi biasa mah kan istirahat we heula atunya atos we heula gitu. Tapi tadi nama aya rencana bade ngebet pisan gitu. Nya naon ambis makanya karena kudu dewan nih kudu menang sakieu gitu. Terus aya jatahna. Tapi asa iya nya soalnya kan mun naonnya segala hal anu berlebihan oge kan Tidak baik ya. Betul, tidak baik janten akhirna dilajengkan di day itu gitu di day itu mulai panalungtikan ti enjingnya Pevinya Oh, sareng Pevi ternyata. gitu panalungtikan ti enjing
Kia biasa we mood nama sae da nembe mulai teh geningnya da resep oge ih kumaha sih kan ceterup gitu. Terus sabar Ya gitu, walaupun memang tebih ti laut di pantai, tebih pisan. Kelompok 13 sampai 14 teka bagian inya ti Dewan dugi ka deituna ka pantainya. Nya ente. Talajeng di Taiwan teh di tabuh 8 setengah tanya mulai nanti tabuh 8 biasa we kakades kaditu kadia tah ayah hiji kampung anu di isolasi lah di rada katrigger di lakbanan di bawah tidak boleh dilarang masuk tidak boleh kampung naon Pevina Mina Kadulumbir kampung Kadulumbir. Nah fun fact-na ternyata warga sekitar di tempat linggih kelompok abdi sareng Kang Indra upami ngadangu Kadulumbir teh langsung juga sinis gitu. Wah. Sih sinis. Kunaon? Jantan ka abdi teh langsung abi meboga lepat gitu nya kunaon ya? Kunaon sih gitu. Nyanya, sudah malah apa sudah tahu. Waduh. Ya. Gitu. Eta teh sebenarnya Kakak Dulembir teh di luar di luar rencana. Jantannya di luar rencana we asana mah mau kadinya gitu. Bade fokus panongtikan tapi Pak Uday bade kadinya gitunya sareng kelompok abi sareng kelompok Kang Indra. Set tak aya tour guide abi teh kelompok abi sareng kelompok Kang Indra teh nya warlok aya opatan nya aya opatan pokona tah satacan kadinya janten kan mun di naon sih sabudeureun tempat tinggi teh sok aya budak leutik teh sih nya Mohon seueur nya nuju amang nuju kaulinan barudak berenang resep amang ngaganggu oge eta ganggunya soknya naon we lah kitu caper gitu-gitu lah nya ka abi teh kitu wajahnya benar eta tah memang barudak eta teh sok nunturkeun kelompok abi sareng kelompok Kang Indra resep merenya da jadi rame soalna ulang tahun aya SMA euy ler soalna emang rancater teh nonya sepi lah gitu entena da janten mun upami kelompok abi sareng Kang Indra ka mana eta teh nuturkeun we bade ka mana oge bade ka mana maksudna sejauh mana sejauh mata sejauh mata menang eta dituturkeun we aya di buntut teh nya di pangker teh aya tah ieu langsung ka Kadulembir set barudak teh milu nya nuturkeun terus aya nu jejerawokan eta pun ibuna kitu nya misalkan namana Zen ulah kadinya mana ke mana soalna terang eta jalan anu bade ka kampung Kadulembir ulah kadinya cenah kitunya gitu terus jadi barudak teh nya sieun oge terus rada nyumput geuning aya nuturkeun teh ningali teu nyumput ningali teu kitu nuturkeun kitu nya mengintai sampai di mana set arang teh sadar bahwa eueuh deui anu nuturkeun plong kosong mung aya kelompok abi tour guide Pak Uday sareng kelompok Indra gitu fokus tah soalnya jadi pertanyaan ieu nah jol tiba-tiba barudak teh teu aya penasaran kan penasaran eta abi oge awalna abi sareng kelompok nu sanes tengah nya pedah meureun make sense nama tebih teuing ulah lah bisi diculik atau naon lah kitu nya tek teh nya aya alasan anu sanes tah pas dugi Kadulembir saja jalan eta teh kan tebih oge terus ningali ke kanan ke kiri ke handap ke luhur aya naon kitu nya 360 derajat aduh awal mana abi teh awal janten ti saja jalan teh sok aya we nemuan benda-benda anu lain aneh sih nya benda-benda we sapertos kieu nuju jalan abi teh aya naon nya anu ngagantung jiga tina naon sih belah ketupat teh eta na daunna kos janur kitu nya tapi digantung bentukna teh pokona digantung terus
abi teh Nya ninggal janur kuning gitu. Janur kuning namina teh kanggo pokoknya tos kolot weh eta teh nya Oh. abi teh ningali ieu teh naon ternyata eta sasajen terus aya sasajen teh awal Pintu Eta teh- masuk meureun iya, teh. pintu masuk eta teh kan biasa sajen sasajen bisinya terang kan sasajen teh jang naon ya Mohon. terang gitu oh nya cukup tahu Cukup bener tahu eta. abi ge Cukup alim tahu. naros lebih tebih gitu nya lebih jauh lagi nya geus we gitu cukup tahu lajeng weh bercanda-bercanda biasa ngobrol tah dugi ka dulembir teh arurang teh jalanna mapana misah janten babarengan tapi misah Aya misalkan anggang gitu. tiluan nya Mun. renggang limaan tiluan hiji gitu pokoknya misah Tapi kalau pernah mantau ya misah tetap. nya sareng Oh, tapi sareng. memang mapana misah tah abi teh tah can terang bahwa ternyata amun bade ka Katulimbir teh seberapa banyak pun orang yang ingin ke sana nggak boleh misah kudu nyarengan sareng we kitu nya. nyareng kudu mepet kudu deket Kudu lah gitu Ngegeblek. nya Gitu lah ngageblek intina. benar Tah gitu. leres kudu gitu ai arung mah kan pa iya nya kaditu ka dieu oke tah ieu teh bade OTW ka Abah disebatna teh sami tokoh besar gitu nya ka Abah kuncen di Kadulembir eta teh tadina teh bade mung saukur aya ieu naon sih tempat pembuatan mama teh emping tah emping di Kadulembir nya terkenal teh kan emping gitu bade terang pembuatan kumaha bahan-bahan kumaha pokona di live report we nya gitu carana teh kumaha pek teh ternyata anu dihampiri ku kelompok abi sareng Kang Indra teh ternyata anu gaduh bumina teh memang tokoh eta teh tokoh besar kepo lah nya orang teh kepo pastinya mahasiswanya Pak udah ki mengiringan kepo naon nanyalah ti awal teh naskah antara belanya naskah nu kitu-kitu awalnya si Abah teh menutupi alim masih terang bahwa Abah teh gaduhan naskah. Seueur da embungan Abah teh tapi seiring waktunya rada dipepet ku orang tehnya ku Husna ku Nununya antragan 2-3 rada dipepet gitu ditanya Abah boga naskah bla bla tetep ngajem teh ente boga tegaduh kitunya kieu sampai abi teh tapi hilap Nunu teh naros naon kaceplosan makanan si Abah teh gaduh naskah teh janten eta gaduh abi hoyong ningal gitu nyawe atuh dicandak si naskahna teh pas dicandak nya bener jika nemu harta karun nya aduh gitu asal lega gitu nya janten kieu si Abahna mah teu ieu nya teu seueur nyarios teu seueur nyarios mung nunjukkeun nya kieu tah terus sehabis itu bade di praktekan baca naskah nanti kumaha ku Abah teh eta masyaallah syahdu benernya eta mah tapi syahdu nanti ieu mah abi nya POV abi pribados syahdu anu merinding gitu di awaskeun teh dinadongkeun gitu nya aya videona ya mau lihat ini dia boleh diputar gitu enggak dong diawaskeun janten di kelompok abi teh aya sahiji urang anu sensi teh Tata Septia mohon nya antragan Zen kan sama Alan nya eta mah kelebihan lah ya suatu kelebihan gitu Tata teh tos ngaran awak merenya di awal teh terus ieu mah sebenarnya bercandaan abi sareng Isan tragan 2-3 mohon anu jago wayang Kang Isan teh Jol nyarios ka abi teh atuh ieu mah tinggal dipanggil cenah kitu dipanggil ya dalam artian kutip aya abi teh cek abi teh nyarios tah lah ka mana wae nya bener aya lang kapanggi eta teh langsung ka Tata ka Septia intina mah kitu lebet terus langsung nya kan sarawaknya arurang teh naon ieu da si Abah mah nuju macakeun ieu tak awalna teh Septia teh
Widi gitunya naros ke abah punten ai ieu teh aya naonnya aya wanoza anu ngiring di dia cenah teh abah teh teu nyarios naon tapi jika anu seri-seri juga gitu geuning gitu. Gitu. Emang aya. Jadi menunjukkan eta mimik mukana teh. Puntennya tah pas tata nyarios gitu langsung cerik tata teh. Gitu. Nyatanya langsung cerik Nunu tah anu aya di sebelahna ngajleng. Soalna sok. Nunu naon tata ngajleng eta mah. Wah, Spontan bener. Ya jadi gak emot. Tapi kan salahku ketua kelompok. Nah, mun. mau gak mau kan eta budak urang gitu nya kudu di ieu abi teh naon ngagantikan posisi Nunu. Tata kuna ieu tatanya. Tata kuna. Kada. Si kunaon? Abi tiris. Ya abi kurang lebih meragakan ya gitu. Abi tiris bade diacu, kadu nyeri cenah gitu. Suarana teh emang suara anu kanyerian lah gitu. Abi nepi ka ceurik eta mah. Nya pertama kan karunya kasih tatana. Kedua oge karunya anu ieuna oge nya anu gitu. Pokona ya eta kurang lebih 5 menit tah. Lucuna teh nya lucu sih cek abi mah nya. Lucuna teh pas tata gitu Pak Uday teh nuju di luar, nuju ngepoan ieu kumaha sih ngadamel emping teh kitu nya nuju ngobrol. Pas ngadangu tata ieu Pak Uday nyarios naon coba? Videokeun. Video. Nah, di videokeun janten aya dokumentasina. Ieu. Aya dokumentasina. Gitu. Terus Pak Uday ge rada kepo dan abi teh leuwih ka ieu nya ternyangka bahwa seorang Pak Uday anu akademik pisan teh ternyata memang miboga sisi anu care tina sisi anu hal-hal kieu. Ternyata dia ingin lebih tahu gitu. Iya. Sampai ka kieu Pak Uday teh. Beneran merhatikan si Tata we kieu. Nya kieu singkat cerita atos we eta teh, guys. Ternyata Naon naon eta teh gitu. Naonnya eta teh? Tah satacan kana eta. Ieu oge di luar rundown bade ka suatu tempat deui. Wah. Anu aya ka Lembir ka makam ziarah deui. wali Allahnya. Wali Allah. Abi hilap namina. Hilapna pokona mah eta nya. Nah pas basa eta teh. Hayu urang ziarah cenah hayu we cenah urang teh. Set. Jantan posisi ziarah makamna teh aya pohon beringin gede jang pisan nya makamna ge di pageran jeung di atapan teh geuninnya. Terus aya semacam posko kangge urang duduk kangge ngaduakeun gitu. Duduk we abi teh sareng nu rencangan nu sanes. Abi teh khawatir ka Septia sareng nu sanesna jadi abi teh ningalikeun kieu bisa aya deui soalna ya ka makam leres. Nembege tadi gitu nya. Terus ayeuna ka makam di aduh. Allah, cek abi teh tapi nya, tapi tata teh tos make sure bahwa henteu da moal deui da tos teu aya cenah teh. Nya tos atuh abi teh aman. Set kieu ngadua sareng si abahna. Eta mah aya lain biasanya kan orang ka makam teh ngaziarah 10 menit 15 menit. Nya ngadua. Iya aya hampir sajam. 30 menit lah, 30 menit lebih. Eta Allah, abi teh di sisi lain kagum karena sosok abah teh hafal gitunya doa-doana teh sakitu lilana gitu. Ngadua. Berarti ieu teh tim ngaminkeun we gitu. Kieu ieu naon nih doana naon ieu teh. Amin. Beresan sih ieu teh mana ieu. Jadi masyarakat amin. Amin masyarakat amin. Arongnya sampai ka naonnya culang-cileung, geus can sih. Gitu nya bae lah gitu. Amin. Tah di dia aya deui. Naon deui eta. Posisina Pak Uday teh di depan abi. Nya sareng abah teh. Abi teh pengkeran pisan Pak Uday. Pak Uday teh calikna jiga duduk di antara dua sujud geuning. Kitu nya. Gitu. Dilatah. Tapi kikieuan Pak Uday teh.
Abi teh ningali rada goyang badanna teh sugan teh puyeng gitu nya. Soalna Pek teh. pas non sih pas ngakir-kirkeun badan teh Pauda teh sempat lepas kacamata terus ngelap pusing meureun da emang lila kan soalna set abi teh ningali heula ka tukang aman ternyata Pak Uday kieu teh sanes Pak Uday digoyangkeun eta Pak Uday nu nyarios sorangan mangga sok taros mangga abi mah berani mangga sok taros Berarti kieu. aya nu nya jika aya nu kumaha we mata kan kieu tah Pak Uday teh langsung ubah posisi duduk janten sila abi teh mikir deui cangkeul ieu mah nya geus we kitu nya cangkeul Efek teh masih keneh. tapi pusing mah karesa tapi emang pas anu di kieu-kieu kan abi ge rada nya tapi baelah kitu nya atos tah ieu abi kan barisan paling depan tah barisan paling belakang juga ternyata sedang berisik tapi berisik dalam artian lain berisik secara langsung tapi berisik di ada sesuatu saha Indi nya pertama aya Indi nu ngarasakan teh Indi Zahwa seueur pokona mah nya seueur nya pokona mah tapi abi ingatna mung eta hukum ternyata nya aya hiji pamali di kadulumir teh ulah non mainkeun gong terus teh naon sih anu kosidahan teh rebana anu kitu nya rebana genjering nah anu kitu pamiajat ulah eta teh ta Indi Zahwa sareng rencangan anu sanes teh ngadangu aya suara aya suarana anu nabeul jiga karawitan ngadangu jol we eta teh kitu jol mata si Indi teh nyarios habis langsung culang-culang nah kan teu meunang main kitu teh tah teras kan abi teh di pangharepna sareng Zahwa teh di pinggir abi Zahwa ngadangu ai abi henteu mata kan si Zahwa teh culang-culang oge kieu we ternyata dia mendengar ai abi mah henteu gitu oke lah gitu teh nya satu sedikit teh set beres alhamdulillah kiki atos bade pisah ke abahnya abah hatur nuhun biasalah eta mah tiba-tiba jongkok tata teh deui kadua kalina di eta bumi teh abah di teh. makam di makam tata teh si nya Septia teh jol murungkuk geuning tah eta kadua kali benten teh nuturkeun nah ternyata nuturkeun ningalikeun janten bolak-balik di makam teh cenah gitu saha eta teh nah tah saha eta serius kan wae ya teh namina cenah mun dicarioskeun sok aya ente ulah tuh sieun cenah teh aya tokoh namina Kibada janten bentukana nah asal usulna Kibada teh sami tipe kuduna Kibeda so inya beda kunaon Kibeda soalna beda beti batur nya bener beda ti batur karena pangageungna janten juga raksasa lah gitu mohon terus non sih merinding kan leungeunna teh pananganna teh sagede pohon cau sagede tangannya aja udah segede pohon pisang waduh gimana yang lain-lainnya ya badannya kakinya nya gitu terus atas gitu poho deh ya tenang aduh itu kan distrek aja mah ya inti nama gitulah inti nama gitu pokoknya nama ayah hiji toko terus langsung we pas petingna wengi-wengina deui kajadian gitu deui janten sehari teh tilu we intina tilu kali kajadian tapi dengan anu naon nungturkeun nu sami aya nu sami anu benten gitu inti nama gitu mohon waduh eta teh muhiji gong bisa dia hijau ge aduh ya Allah aya aya merindingna tapi soalnya lamun misalkan dibahas asli ieu mah keur mah di AC dia tapi lamun dibahas leuwih teuleum deui pasti ieu wah SKS tilu kan SKS ya Allah abi teh asa merasa bersalahnya ya tos aya sabar tos sabra waduh ieu tos pisan tos bade tilu ieu we callingnya sigana teh aya part 2 ieu part 2 ngan duka iraha gitu gitu aduh
Tapi intina mah pokona mah eta janten pengalaman terus janten pengalaman, janten pengajaran oge, janten ilmu oge. Pastinya. Seueur pisan anu tiasa dicandak nah kasayan anaha naonnya pengalaman hirupna gitunya. Pokona mah dina KKL ieu teh urang diajar hal-hal anu anyar. Eta anu paling Pasti, penting mah leres pisan. gitu. Sanes ukur ningali wah ieu naon Labuan, pasisir, tempatna, terus gitu. seremna, terus naon misterina sanes ngan ukur eta unggul tapi urang di dieu teh ngengingkeun ilmu anu anyar anu enggal gitu. Tah panginten cekapkeun pangintennya ngabahas ngeunaan KKL ieu. Cekap, ala cekap. Sanes mah tah nya sanes mah hoyong deui kitu nya. Ngantos ieu ngabri gidig kitu ya. Tos lami oge ngabri gidig oge aduh pokona mah seueur pisan hal-hal enggal ya. Nya. Ti Lalan, ti Devi, ti Kang Handi. Waduh pokona mah seueur pisan. Kin urang bahas deui insyaallah nya pami aya waktos, pami dipasian umur panjang. Umurnya, Amin ya leres, Allah. amin ya Allah. Mugia tiasa deui urang ngabahas ngeunaan KKL part 2. Part 2. Part 2. Aya pokona mah. Acan dijelaskeun. Aduh. Saking panjangna eta. Oh, saking panjangna. Oke, gitu pangitan. Hatur nuhun pisan Kang Lalan, Ce Devi, Kang Handi. Hatur nuhun ku waktosna. Pokona mah tekenging hilap subscribe channel YouTube Pamas Unpad. Siap. Nyalakan lonceng. Nyalakan lonceng. Komennya jangan lupa komen. Di like oge, komen. Pokona mah gitu ya. Maramekeun we nya. Ih, sata cerita urang ngaturkeun heula yeuh ka Zen gitu saat anu parantosnya naros-naros janten ieu hostna ge yeuh 1 2 3 hatur nuhun Zain Salam Malik. sulah turun oge. Oh nya 1 2 3 Hatur nuhun kuramas. Oke. Panginten urang tutup hatur nuhun sampurasun. Sampurasun. Tepang deui di Kuramas lajengna. Kuramas Kumpulan Carita Pamas.